Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budak siga nu ngaledek ka aing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Al-qail fi kitabihil aziz wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, penata acara nukusim kuring devi hormat, wabil khusus keluarga besar Allahumma ya raham, guru urang sadayana, keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqlal, oge para alimil ulama, para kiai, guru-guru sim kuring anu ti Cisantri kersana abah, alhamdulillah oge anu ti Cadasari di Cidahu tukusim kuring devi hormat, mugia masih diparanjangkan Yesuwana ku Allah. Para calon-calon ulama Allah, supaya diijabah aminna ulah bari molototan aing tungtungna eta doa meleset kaluar ti kobong jadi calo sia sing bener aminna sabab yakin ya malaikat rahmat hadir inda dzikris sholihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengenang orang soleh, yang kita kenang ini orang soleh, mama Allahumma ya raham anu diperingati haulna ku urang kadua kali na ya ta jalmi soleh, jalmi ahli ibadah, jalmi ahli ilmu. Kita kenang sekarang malam ini, insyaallah Allah nurunkan rahmat, ribuan malaikat rahmat pun hadir. Kenapa? Karena nu hadir di dia keur nginget-nginget ama almarhum jalmi anu soleh supaya diijabah aminna sing ikhlas. Di dia mah ditajong ku anji, aduh bisa katajong kudu ditutup turun arek ngaleut turun. Oh khair ya yang jadi ngalawaki ya teh. Jadi supaya dikabul, supaya diijabah, ikhlaskeun aminna. Ikhlaskeun aminna. Lamun bener hayang jadi ulama, ih harayang jadi ulama teh ieu teh. Bohong. Make banget itu. Jadi sekali deui ieu ucapan sim kuring sing jadi doa. Tadi lain heureuy sim kuring nyebutkeun para calon-calon ulama Allah. Sabab yakin insyaallah santri ngarasakeun peurihna cicing di kobong, perjuangan unggal poe di kobong ngendalikeun nafsu, hawa nafsu keremajaanana. Ya kan masa-masa remaja mejeuna resep ulin liar trek-trekan kemana-mana.
tapi ngetrekna jeung kitab bae. Eta tina perih jadi perah, yakin keluar ti dia kudu jadi ulama Allah, kudu siap jadi kebanggaan guru, kudu siap jadi kebanggaan indung jeung bapak. Bahkan ia nu dilepas ieu santri aya sabaraha ayeuna? Sabaraha? Tafarukan dina poe ieu insyaallah keluar di pesantren ieu kembali ke masyarakat sing manfaat eta ilmu, yakin mauna khari kena ama almarhum ayah di dia, yakin teu? Yakin teu? Sing yakin insyaallah orang balik ti dia sing menang maunahna, sing menang kamuliaan. Tadi bijil ti dieu, ayeuna bijil ti dieu, terakhir bijil ti dieu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Punten hilap guru sim goring, senior sim goring ya, Al Mukarram Kiai Haji Zainal, Kiai Haji Jamaluddin, Kiai Haji Tabrizi At-Tabrizi Al-Petiri, Tabrizi Al-Petiri. Alhamdulillah lain ngaledek lain da aing sok menang diledekan we kunyana. Doakeun sing langkung berkah ilmuna, amin ya Allah ya Rabbal. Ayo maka orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat mi wassalam kau jangan bagi tetap dilumusurkan ka junjunan alam habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in dan tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untung orang aya di pesantren anu notabene na guru orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Penting ia diperhatikan ku para santri, sabab tantangan-tantangan orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, tantangan-tantangan santri-santri bale rombeng, disebut nage orang teh santri bale rombeng cenah. Terjadi masalah, nu penting berkah ilmu. Sok sanajan cek paribasana pangkat rek profesor rek doktor, kitabna menang meliti mana-mana galalede, lamun geus ngahina ka ulama Allah moal mantak berkah hirupna jelema gitu. Bener tuh? Ternyata kabuktian guru urang Allah mayarham guru urang sadayana teu boga gelar profesor doktor segala rupa, tapi nasihatna dibutuhkeun ku para profesor, ku para doktor. Bener? Ceki Jamal teh mah mending kena jadi sarnaja, nu penting bisa mematahan sarjana. Ya iya bener tuh kan batur ngomong urang mah cenah kaluaran fakultas alkastrologi kan bae. Gak masalah, emang masalah buat lo? Kagak tahu. Justru kita harus mampu menjawabnya. Kita keluar dari pondok pesantren, kita mampu menghadapi mereka semua. Amin. Maaf lamun rek mudag sejarah moal jongjong urang ngaji model kieu moal jongjong nyeun masjid pesantren moal jongjong ngayakeun syiar Islam moal, lamun teu merdeka, syariat merdeka lain gratis tapi menang berjuang para ulama. Lamun aya profesor doktor balik di mana-mana di luar negeri datang ke Indonesia ngadon ceramah di TV, gak perlu pakai ulama, jelema ngimpi nu kitu. Sia moal hirup syariatna di Indonesia moal bebas lamun teu dimerdekakeun ku para ulama-ulama Allah baheula. Santre ulama baheula nu ngocorkeun getih ngusir si cucungik Belanda.
si goblok Jepang. Bener yang jadi nafsu ya. Iya kan? Syariatnya para perjuangan, para ulama, para santri baheula rela ninggalkan kobong, ninggalkan pesantren angkur modal bambu runcing, modal bandring ketepel, mampu ngusir senjata-senjata canggih Belanda. Aya naon didinya? Aya rahmatna Allah. Sabab nu berjuang jalma-jalma nu deukeut ka Allah, jalma nu sieun ku Allah, saha? Para ulama, para santri. Ieu ciri-cirina jalma nu sieun ku Allah. Mantak ngedenge ngaji Quran teh mun dijempling di dieu mah da sieun ku Allah. Cicing sia. Aing jadi tepuguh ngadenge kori tadi. Eak-eakan wae. Cek aing konser naon ieu? Eta sorak geus ngeunah eta kori kasalib ku suara sande. Ya Allah ya Rabbana, lamun kori na teu kuat mental mantak muncul na panggung. Eta teh bawaning ku bunga santri bangga dengan bacaan ayat suci Al-Qur'an yang begitu indah. Betul? Mana kitab suci batur cenah nu dianggapna suci? Kristen, Yahudi, Hindu, mana kitab suci na bisa dibaca model salah urang? Quran mantap, qiraatnya enak, benar tuh? Rasa bangga santri. Ongko sirik eta santri hayang boga sorak doang kori tadi ngan teu bisa eta teh. Mantak ambek-ambekan bae. Wow. Insyaallah belajar santri kudu bisa. Jadi bisa merdeka nate geuning gara-gara aya perjuangan ulama jeung para santri. Jangan anggap sepele santri. Indonesia merdeka ku sabab ditebus ku getih santri euy. Sok sanajan sia profesor, dokter, kuliah luhur, maaf. Mana perjuangan ente jang Indonesia? Tapi santri geus diakui. Ulama geus diakui tetesan getih ngalepaskeun nyawa demi kemerdekaan. Buktina ayeuna geus sabaraha puluh tahun merdeka terus. Alhamdulillah. Rahmat Allah didinya aya nuturkeun. Sabab nu berjuangna jalma-jalma nu sieun ku Gusti, jalma-jalma nu deukeut jeung Gusti Allah. Atuh wajar urang mengenang kembali orang-orang yang soleh. Sok sanajan cek nyana cek maranehanana anu teu ngalaman cicing di kobong cenah haul teh musyrik, haul bid'ah, eueuh ti dituna jelema teu gaul kitu tah. Persatuan Islam sapotong eta teh. Majarkeun haul eueuh ti dituna, eueuh ti dituna, eueuh ti dituna ti mana? Aya nu ngomong gaji ka mana? Haulan. Eueuh ti dituna gaji, sia ira ti ditu. Bacot sia ngomong eueuh ti ditu nah sia ira ti ditu panggih sah sia di ditu mawa naon sia ti ditu ira sia reka ditu deui pan lieur nyana dikitukeun itu ulang kok kaji jadi kitu bawana sia kitu sia lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu tah kitu goblok. Nah naon ngomong eueuh ti dituna mulut derajat tahlilan eueuh ti dituna atuh sia ira hati ditu sia ka ditu ge henteu geus menjedog cicing lamun teu beuki cicing naon eueuh ti dituna. Justru haul adalah diawali pekerjaan haul oleh Rasulullah, berarti geus aya ti dituna halal. Mana Rasul memulai menghaulkan para sahabat, para syuhada Uhud. Sebab di Uhud kan aya makom pamanna Rasulullah, Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu. Ya sumberna ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti kubur asy-syuhada inda ra'sil haul. Fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Qala
qala wa kana Abi Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Rasul tuh setiap akhir tahun selalu menghaulkan para syuhada Uhud. Datang hadir Rasul jeung para sahabat ka Uhud. Saur para sahabat, Gusti bade naon? Ayo orang ingat-ingat jalma nu saroleh anu geus baroga jasa tetesan getih na nyawa na lepas ngabelaan ieu bangsa, ngabelaan negara, ngabelaan agama, sehingga orang mah tinggal ngarasakeun nikmatna. Ayo berangkat sadayana ka Uhud jeung para sahabat. Sampai ke makam Uhud, Rasul mengucapkan kalimat assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Keselamatan untuk kalian semua, hasil kesabaran kalian. Kalian sekarang ditempatkan di tempat yang penuh dengan kenikmatan. Sahabat nanya, ya Rasulullah, apa didengar doa kita sama mereka? Kan mereka sudah tiada. Cek bahasa orang mapan mana geus paeh didengek kudu paeh kitu. Depan aja lagi ayah jalma nu kitu ngomong. Yang naon maca Fatihah kanu paeh kadengeun ge moal da geus paeh. Ya kan jelema kitu mah ngajina ngaji logika, ngaji akal. Berarti setiap nu paeh teu ngadenge. Nu ngadenge mah pasti nu hirup. Pancek akal kitunya. Bener teu? Padahal mah aya nu hirup teu ngadenge. Hayo sia. Saha bapak kolot sia. Hirup kene tapi geus teu ngadenge. Bah, kemana? Beas berem. Sabaraha saliter? Ya, genep karung. Mudah-mudahan abah dileg-leg meong, amin. Hirup, tapi geus bolot. Lain ngaledek geus loba nu kitu. Pengadon ambek-ambekan be di imah kula mah meuli TV, di kardusan keneh, gambarna ge halus, tapi eueuh soraan. Pugu budeg volume geus full oge. Nah asa kujara rempling ieu teh. Aing meuli radio ge anyar gelombang aya tapi eueuh soraan. Cek incun lain eueuh soraan ceuli sia bah. Salona kudu ditalian kana hulu. Makanya salah jelema main logika. Apakah Fatihah kita, salam kita nyampe ke orang yang sudah mati? Maaf, urusan kedengaran dan tidak kedengaran bukan urusan mati atau hidup, tapi urusan Allah. Ayeuna naon ngomong kembali kepada Quran, tapi tauhidna arareueuh ta jelema. Bener. Urusan ngadenge jeung teu ngadenge lain urusan paeh jeung hirup, tapi urusan Allah. Mainan ngaji logika, setiap nu paeh nya teu ngadenge, nu hirup nu ngadenge. Setiap nu bisa leumpang eta boga cokor. Berarti nu teu boga cokor teu bisa leumpang. Cek logikan kan gitu bener. Bener teu? Tapi maaf menurut Allah lain. Aya makhluk Allah nu teu boga suku tapi bisa leumpang. Naon? Orai? Lebih cepat. Teu boga suku teu bisa ngudag eta. Hayo sia hayo. Benar tak? Tauhid heula sing bener. Nanaon kembali kepada Quran, ari iman ngambang jelema kitu. Kadang-kadang kada pelajaran tauhid geus ngaledek ti heula manehna mah. Jang naon cenah pelajaran ilmu ulama baheula mah model wujud gidam bako geus jadul. Geus teu laku ku zaman ayeuna. Jelema goblok nu kitu. Gara-gara ngaledek kana ilmu tauhid ulama-ulama baheula kan jadi sasar manehanana keimananana. Ngagunakeun akal we akal. Nu lempang teh nu boga suku, nu teu boga suku teu bisa lempang. Tah jelema teu gaul. Buktina aya makhluk Allah teu boga suku tapi lempang. Naon? Orai. Digitukeun cicing. Oh nya cenah. Heuh. Tolol sia. Setiap anu kabeulem ku sono pasti ajur tutung, bener. Logika deui kan manehanana. Nepi ka aya ceramah cenah nu ceramah kiai di pesantren. Haji cenah eta kiai kamari ceramah di pesantren cenah nyaritakeun bahwa di neraka aya kahirupan cenah. Naon? Oh cenah make aya tatangkalan segala macam di neraka. Terus menurut ente
moal mungkin gae piraku di neraka di jero seuneu aya kehirupan maka aya tetangkalan. Berarti cek akal cek logika setiap nu kena kuseuneu hancur tutung gosong piraku di neraka aya kehirupan tetangkalan. Cegoring sia ngaji logika lain iman maksudna kumaha berarti cek sia setiap nu kena kuseuneu tutung hancur nu teu kena salamet. Ya iya kiai logika dong. Maaf beda jeung iman kumaha iman ka Allah aya hamba Allah nu digulung ku seuneu 40 peting teu hancur begitu seuneu beak leungit eta hamba Allah ngajelgedeg bersih tetap tidak ada sehelai rambut pun yang terbakar. Siapa? Nabi Ibrahim alaihi salam. Seuneu makhluk Allah. Nabi Ibrahim hamba Allah atau kumaha Allah we sia nyanyahonan Allah. Berarti tatangkalan neraka anu hirupnya kumaha Allah we Allah nu nyieun neraka sia. Entong tatangkalan aya hamba Allah ulin sia di neraka. Unggal poe ulin bae di neraka. Saha? Malaikat Jabaniyah tukang nyiksa sia. Cicing digitukeun. Kok kayak jadi gitu sabab jelema nu ngahina ulama neraka bagianana leuleus digitukeun. Entah kurang ngebagja aya di pasantren nuturkeun ulama sing menang maunah sing menang barokahna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yakin teh aya maunahna ya ama? Yakin teu? Sing yakin ameh beunang ku urang kemuliaanana. Amin. Barokah ilmuna sing benang barokah doana sing benang ku urang sehingga urang keluar di pasantren rek hirup di mana bae di lembur mana bae insyaallah aya berkah doa jeung ilmuna ama almarhum di dieu. Alhamdulillah. Ya kan kelebihan yang diberikan kepada ulama disebut hei keluar biasaan yang diberikan Allah kepada ulama disebut maunah. Keluar biasaan yang diberikan kepada para nabi para rasul disebut mukjizat seperti Nabi Musa kan Nabi Ibrahim itu kan mukjizat dibelem ku seuneu tapi tetutung teu keuna. Terus Nabi Musa nyebrang lautan merah diudag-udag ku Firaun rek dibunuh sehingga Nabi Musa bingung ka pojok ke lautan merah balik ke tukang Firaun geus deukeut rek ngabunuh lompat ka hareup lautan merah membentang luas rek nyabrang eueuh jembatan rek nyieun heula puguh eueuh nu dagang semen harita cicing kumaha aing we cicing hanya kan Nabi Musa minta ke Allah minta ditulungan kumaha jeung Allah teungeun lautan merah ku tongkat anjeun diayunkeun tongkat Nabi Musa dipukul lautan merah belah jadi jalan membentang luas Nabi Musa mampu melewati lautan merah tanpa jembatan. Mukjizat luar biasa. Subhanallah. Tong jauh-jauh sok urang hirup di jero beuteung indung lamun teu aya kelebihan ti Allah kekuasaan izin Allah da teu kaharti ku akal atuh. Bisa hirup sabaraha bulan na jero beuteung indung? Ah sakos nu ngitung wae di jero sia. Sok tahu, tanyakeun ka bapak sia tuh rajin ngalongokna eta mah. Sabaraha bulan, Bu? Bener salapan, Bu. Coba hitung, ibu hamil sebulan eta budaknya saya. Aya can? Can? 2 bulan hamil ke sayaan Bu can. Karak ngagumpal darah 3 bulan. Dibentuk 4 bulan, naik ke 5 bulan, ditiupkeun ruh, usik ta budak hirup. Bener. Ribut indungna ka bapana. Bapana budak dikatuh bae. Tuh geus nonyokan. Oh, lalaki can. Masya Allah, ta mistik geus aya eta. Anu kejebak model gitu eta di Cikampek di Karawang. Wis 8 bulan dikenca bae ta budak. Wah, awewe. Itu jadi lalaki. Sapoe dia rek ngajuru di tengah-tengah we ta orok. Cek bapana, bawa bencong ya. Lamun taya idodah Allah, kudrohna Allah, kekuasaan Allah, sok cek akal moal kaarti bisa hirup ngapan di jero beuteung indung, bener teu? Tong waka di jero beuteung indung bari sempit tempatna nyobaan di jero dreum gentong. Bapak nyobaan tong 8 bulan, ayo saminggu bae izin ka pamajikan. Nyai, akarek asup kana ke jero dreum. Arek eksperimen ya.
tutup sing rapat sing rapi kayak geus sambingu bongkar ieu drum kumaha heuras bari drum gentong teh lega eta luas jero beuteung indung sempit eta orok bisa hirup usik sok cek akal jalan mana napas eta orok di jero beuteung indung emangna beuteung indung loba jendelaan jang napas eta orok ku aya gerbang hiji-hiji ge parebut jeung bapakna cicing siapa bapak cicing siapa ya bapak-bapak ahli kokorobet kabeh ya Allahul Mudabbir Allah yang maha pengatur sadayana diatur ku Gusti Allah ya Allah ya Rabbana kasih kelebihan kepada para nabi Allah kasih kelebihan kepada para aulia yang disebut kelebihan nu disebut ka para wali karamah ya Allah ya Rabbana Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz banyak kelebihan-kelebihannya keluar biasaannya sehingga dina hiji waktu eta Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani ya kelebihan-kelebihan ulama-ulama soleh jalmi-jalmi soleh mantak sing yakin ya aman nu dihaulan ku urang aya kelebihanana maunahna sing beunang ka urang sadayana amin aya kamuliaanana sing nerap ka urang sadayana nu jadi murid-muridna ya amin ya Allah ya Rabban Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani ya Allah ya Rabbana qaddasallahu sirrahul aziz ketika didatangi orang tua santri menyerahkan anaknya supaya mesantren di Tuhan Syekh Abdul Qadir cek psikologna cek indung bapana Syekh nitip budak di masantren di dia cek Syekh Abdul Qadir ho diterima ya budak jadi santri kula ngan syarat ulah ditempoan ka dieu ameh budakna betah karena sebulan geus diteang ditempo ku indung bapana ka pesantren da inget we menan ka anak datang ka kobong ka pesantren eta budakna keur dahar ngariung sareng Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ngan beda Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jeung daging kotok ari santrina jeung pangsit jeung buburna eta bubur ngaranna teh deh bubur ayam mah ngeunah sia bubur gandum bari teu make lauk naon-naon katinggalina pikarunyaeun eta kolotna si santri ngagoak nyalahkeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh anjeun mah teu adil jadi guru Syekh Abdul Qadir ngoreh jati kitukeun aya naon ieu aya naon anjeun guruna enak-enak tuang jeung daging kotok eta tulangna mending geus ngagunuk di dinya hareupeun nah anak kula nu masantren dieu mending jeung bubur kunyit tempo itu paengan kuru anak kula masantren di daharna jeung nu kieu bae cek Tuan Syekh Abdul Qadir jadi kahayang akang kayang ece naon ya di dieu nya anak kula ge kudu daharna ngeunah atuh jeung daging kotok sarwakeun jeung guruna cek Syekh Abdul Qadir heug bae anak sia dahar di pasantren kula dahar jeung daging kotok tapi kudu geus bisa nurutan kula nurutan kumaha deuleu ku sia Syekh Abdul Qadir Jailani ngeduk eta tulang kotok dicakal ku panangana bismillahirrahmanirrahim ieu tulang kotok dialungkeun ku Syekh Abdul Qadir dileber jadi kotok deui hirup cek Syekh Abdul Qadir Jailani sok anak sia kudu bisa kieu cira aing ngahuleung eta kolotna karak sabulan geus bisa naon atuh eta heug bae sok dahar jeung nu ngeunah tapi syarat kudu geus bisa cira kaula ayeuna ge kiai sok aya nu kitu pan kiaina beuki udud beuki ngarokok di mana-mana eta mah da kiai teu ngarokok pan rada teu gaul ongko jang kiai nu ngora jang nu sepuh mah ulah yang nu ngarora kiai modal Ki Jamal Ki Jenal eta beuki nya narokona eta ting di mana ada meuli matara eta teh tilok meuri mah eta teh pamere meureunna sarua jeung kula saling mendukung bae lah po nama Ki Jenal menang rokok aing kudu menang Ki Jamal teu menang rokok aing mah kudu menang
aya kiai gitu, kiai na beuki ngarokok ka santrina ulah, awas ya ulah ngararokok cok kiai, kiai na malah nyun santri ayeuna beda jeung santri baheula. Santri baheula mah nurut bae, anut bae, tabe bae ka guru. Mohon mangga, beda jeung santri modern. Mun ku guruna dicaram kitu dilarang. Awas ya urang ngarokok. Tapi kiai na ngarokok, eta sasan remolotot ka guruna. Cek si santri, kiai licik. Hari kiai ngarokok, kula ulah ngarokok, lecek kiai, teu adil ya kiai. Ya kiai teu ngeunah digitukeun ku santri. Kiai na malik molotot. Cek kiai, oh jadi sia yang ngarokok. Ya iya kiai. Heuk bae cek kiai, sia ngarokok cara kula. Tapi syarat ngarokona kudu cara kula deh. Kumaha? Tara meuli. Jadi tilok meuli kiai mah. Pamere bae gitu. Jadi cek kiai, he guys yang ngarokok santri, tapi kudu cara kula. Kumaha? Kula mah mun ngarokok tilok meuli. Nah, sap dibere bae. Unggal peuting liar, modeng kita beriji, unggal peuting manggung bae. Ningang bulan Ramadan eueuh panggilan pan dagang rokoknya nama. Eta dikumpul-kumpul bae rokok teh. Tar tilok ngarokok ta beriji mah teh tilok ngarokok. Mantok geunut awakna. Eta jerona kardus eta aya deui. Cecing kita beriji sia. Sama-sama Kerawang cecing. Alhamdulillah. Ya dulur kula aya di dieu nyelap di petir. Alhamdulillah. Sing berkah ilmuna amin. Ya Allah ya Rabbal. Terus ayat ini dipasihkan ku Allah kelebihan kafara ulama Allah nyaeta ma'unah. Subhanallah. Allahumma yarham guru urang di Cisantri. Cekap we ku tiupan anjeunana ngasongkeun cai. Ya kula pernah nyaksian jeung Ki Jamal ngintip-ngintip di majelis keur loba semah Ki Jamalnya. Saksina aya kana itu Ki Jamal. Cek Ki Jamal kela Kang loba kana semah tempat tuh 2 bus eta semah. Aya abu ya Allah mayarham abu Cisantri nuju sila mayunan aqua ngajajar kula kaget ya Allah Kang. Eta hiji-hiji dicepeng ku abu ya. Oh. Teu cangkeuleun abu ya nya kumaha sih cenah. Jadi kula nu cangkel neuleukeunana tuh maunah eta maunah kelebihan tibang tiupan. Kamari niup kula di ditu tatangga malah kabur bau majarkeun teh goblok tatangga hayang dipecat jadi tatangga sia. Ya Allah ya Rabb eta maunahna. Sehingga pernah ya kejadian model kitu pernah. Purwakarta ya Allah beres ceramah gergeran rame. Beres turun kula ceramah gulepok pingsan awewe. Salakina nyamperkeun kiai ka mana? Nyarek balik. Itu tulungan heula pamajikan kula. Kunaon? Pingsan. Minta cai. Buru kula rek ajat balik sukan isuk. Buru cai mana? Cicing aing ngemat eta. Ngadatangkeun hadam. Bah! Cekula inumkeun ka pamajikan dia. Inumkeun. Balik pamit. Ya Allah, isuk-isuk nelpon eta lalakina. Ai, pamajikan kula pae. Aduh. Aing menisieun. Untung salakina imanna hebat, imanna kuat. Nginget kana takdir dibawa ke rumah sakit peuting-peuting ge cenah balik ngaji teh keur pingsan bawa ke rumah sakit paeh bieu subuh dipariksa ku dokter jantung. Untung salakina boga iman lamun nuntut boga iman nungtut ka aing gara-gara dibere cai ku si Acep Mubarok pamajikan aing jadi paeh minta ganti aing pamajikan nu anyar ho nyiar we sia sorangan meukeun tah ka aing neangan gantina. Iya ya Allah aya kelebihan tiap hamba-hamba Allah anu caket sareng Allah
yang mempunyai rasa takut kepada Allah pasti akan diberikan kelebihan keluar biasaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sing yakin ya para santri, para alumni sadayana sing yakin ama punya kelebihan nu bakal dipaparinkeun ku Allah kemuliaan jeung berkah ge maunahna ka santri-santrina ka urang sadayana, khusus umumna ka sadayana umat anu aya di dieu anu hadir anu tetap mahabbah ka ulama-ulama Allah sing menang kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabban. Nah Rasulullah pun menghaulkan sahabat-sahabatnya, menghaulkan orang yang sudah tidak ada, diingat kembali. Kenapa? Karena Rasul juga mengingatkan inda dzikris shalihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang soleh, maka Allah kontan nurunkan rahmat. Alhamdulillah. Ya pecinta-pecinta ulama sing istiqomah, ulah unggut kalintuan, ulah gedag keanginan, cek saha cek paribasana orang Sunda gitu, sing istiqomah orang ngagem akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ayeuna tantangan orang para santri, para ulama berat banget. Tantangan orang jangan ngagem akidah orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kadang-kadang orang ngincerna di mana-mana teh nyaho geus aya tutugan imah urang eta jurig teh. Bener eta rampok iman geus aya hareupeun imah urang, geus aya gigireun imah urang. Kadang-kadang anak incu mamang uwa bisa benang, lanceuk bisa benang, robah akidahna. Nu tadina mehna beuki tawasulan teu beuki, nu tadina beuki sholawat teu beuki sholawat. Ieu loba kajadian, bahkan terjadi di Cikampek, terjadi di Kerawang. Ngeri, ternyata manehanana nurutan misionaris kafir, cara ngadakwahkeunana make duit, make dunia. Aya nu nganggur tetangga atau dulur simkuring dicamperkeun ke manehanana, henteu kerja ka, tos kerja ka mana-mana ngalamar teu ditarima bae. Wah, tibang pagawean atuh ka dieu bae, tenang. Geus teu kudu make proposal. Tak gajina ge sakieu. Terus diberi kontrakan aya mes teu kudu mayar. Anak pamajikan bisa dibawa, diberi inventaris motor hiji ewang bahkan. Sanu teu kabita jelema keur meujeuhna sulit ekonomi. Bener teu? Ayeuna teh keur meujeuhna sulit ekonomi teh keur sulit, bahkan keur hese neangan duit. Aya pan indung urang bapak urang banting tulang berang peuting rela ninggalkeun imah pan eta teh keur neangan duit, tandana hese neangan duit. Sasepu barok liar unggal peuting ninggalkeun anak pamajikan init kalemur batur unggal peuting pan eta teh keur neangan ridho Allah. Sia kana duit wae. Suudon bae ka aing teh. Keur neangan duit ongkoh. Sakapalang dipitnah aing. Ya Allah, ya Rabbana keur sulitna ekonomi. Datang rampok nu kalaritu atuh langsung nyanggut. Ngait eta empan. Heula siap. Sapoe dua poe macan dibejakeun misina, tapi geus sabulan geus ngarasakeun menang gajina, motorna dibere, mesna digratiskeun, kadituna mulai dibawa daripada nganggur urang di mes cenah aya majelis taklim di ditu hayu urang ngaji kadinya padahal geus diatur strategi ku manehanana, guruna manehna aya di dinya. Ajaranana geus disiapkeun ku manehanana. Telila waktu ngan 3 bulan ti mimiti init asup gawe begitu balik ka lemur geus robah akidah. Na'udzubillah min dzalik suma'udzubillah. Bahkan nyebutkeun kieu ka indung ka bapana cenah lamun teu milu indung bapana jeung manehanana jeung anakna bisi panggih dina hiji waktu dina pangperangan berarti ta indung bapana halal darahna. Ieu Pak nu kudu diwaspadai mantak untung bapak budak masih kena cicing di pasantren kabina iman jeung akidahna eta nu penting. Santeun boga dasar di pasantren. Dasar keimanan anu kuat, akidah anu mantap. Diwauhkeun ku para guruna, para ulama, para kiai, dikenalkeun ka Allah, ka Rasulullah, dikenalkeun ka para ulama-ulamana anu kudu dipika cinta. Sehingga hasilna kaluar ti pesantren menjadi orang-orang yang tetap mencintai Allah dan Rasulnya, mencintai ulama-ulama Allah sebagai pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matak untung aya di pesantren. Mudah-mudahan sing istiqomah anu mararasih di pesantren dikobong heuh. Kajenting orang dianggap hina, diledek ku batur, masa bodoh emang gua pikirin gitu belah. Yang penting hasil ti dia orang bisa ngajawab. Justru kita yang dicari nanti, kita yang dimanfaatkan dan digunakan nanti.
Maaf ayeuna disepelekeun siga nu teu butuh ku santri. Ingat dina hiji waktu kiai-kiai sepuh, ulama-ulama sepuh geus teu araya, tinggal jelema bararodo di Indonesia. Islam kan ukur KTP na wungkul, ditanya fardu wudu teu bisa, ditanya cek coba salat praktek teu bisa sujud teu nyaho ruku, bahkan Al-Qur'an ngan ukur hiasan dinding tapi teu bisa mararaca. Ngarasakeun kabodohan dina hiji waktu eta jelema nu ngaku Islam, neangan ilmu na kudu kasaha, berarti kanu boga ilmu agama saha santri nu ayeuna nu insyaallah engke nu bakal datang anjeun nu bakal didaratangan. Ulama sepuh engke di geus teu araya, tinggal jelema bararodo yang diajar ibadah, rek saha diajar ibadah ka santri nu ayeuna nu insyaallah engke jadi pengganti jeung penerus ulama-ulama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jeung santri teh aya di Kobong teh jadi benteng sebenarnya mah. Ku ayeuna santri di Kobong di pasantren benteng. Benteng naon? Salila masih kena aya nu menyebut-nyebut Allah, salila masih kena aya jelema anu sok resep mempelajari ilmu-ilmu Allah, ilmu agama, maka moal dihancurkeun eta kaum. Berarti benteng eta santri. Saha deui atuh nu nyebut-nyebut Allah iwal ti santri? Sok mantak lamun aya lemur pek eueuh santri eueuh kiai eueuh ustad asar riweuh bae di lemur eueuh santri bararodo kabeh. Pan akibatna fatal lamun aya santri, lamun di hiji lemur eueuh santri eueuh kiai eueuh ustad eueuh jelema nu ngarti. Pernah ya kejadian keun dongeng-dongeng ge preman ngadarak insaf silaturahmi ka tatangga anu karak balik ti Mekah. Cek eta jamaah haji nu karak balik teh Mekah, kula teh apal sia teh preman din baheula. Pak Haji nya preman tapi insaf ayeuna mah kula. Nu bener ieu teh, pugu kula insaf mantak silaturahmi ka dieu bawaning ku bunga eta haji, mere jubah, mere sorban, mere kopiah haji dipake ku preman teh jubah. Sorban dibeulitkeun, kopiah haji dipake leuleumpangan mapai lemur. Panuteunya ho mah aduh haliu, ieu aya ulama besar ieu cenah. Teu preman eta. Ingat poe Jumaah eta. Ingat si preman poe Jumaah ya cenah. Kula rek Jumaah di lemur itu tuh cenah. Datang ka masjid jam 10 geus asup ka masjid. Aturi weh orang lemur di dinya. Da biasa nage di lemur eta mah jam 11, jam setengah 12 karak daratang. Teuing di Selahur. Jumaah jam sabaraha iritna? Jam setengah 12. Berarti itu dia mimitina eta. Dah, eta si preman geus sila bae di jero masjid. Kabeneran aya nu ditokohkeun dirinya ku masyarakat jeung masyarakat na anut ka eta tokoh anu sok mimpin di masjid. Ke manehana eta tokohna. Ya masyarakat laporan, "Abah, enan ceng, kampung urang jadi barokah, Bah." Barokah kumaha? Kadatangan ulama besar. Ulama besar. Ih, Bah, pakaianna ge jubah anyar herang keneh, Bah. Bahkan label hargana ge ngagantung keneh teu dilaan. Goblok teh preman. Hayang sohor. Mekah asli. Ya Allah ya Rabbana. Di mana? Di masjid. Cek eta tokoh. Tuh, ceng. Deuleuh ku dia. Cirina jelema ngarti kana agama. Menisieun kacokot ganjaran ku batur. Poe Jumaah. Pangheulaan hanya datang ke masjid. Urang geus teu kabagian ieu. Kabagian ganjaran kotok urang meureunna. Ontakna mah geus kumanehna eta. Eta barang datang arasup ka masjid teh si preman dihareup. Heuting mabok sugana. Geus biasa mabok pan sok gideugna. Eta si preman. Eta nu ditokohkeun si Abah jeung jamaahna daratang carium tangan, da si Abah nu ngamimitian cium tangan. Atuh jamaahna ge miluat. Da si preman bari kieu we goblok. Aduh kacau bener eta. Geus kumpul jamaah. Cek Abah eta dirinya tokoh masyarakat dirinya. Kiai, ka preman teh nyebut kiai. Terus si preman pede bae deh. Sumuhun kumaha? Kabeneran ieu teh Abah nu bagian khutbah.
ku sabab hayang barokah ya Abah wayahna kiai anu naik khutbah si preman bingung ya jabaleungeun geus beak di ciuman tidak aku tuh bisa naik acan cek preman lah dibaca ieu gampang cek si preman mangga taikeun khutbah preman naik barang nepi bagian khutbah dibuka buku dah teu bisa maca huruf Arab gundul kabeh ari si Abah mah jeung jamaah husnudon bae cek si Abah ka jamaahna deuleu ku dadaria cirina jelema ngarti memeh dibahas di mutolaah heula mutolaah batur neangan teu bisa maca ngajarkeun di mutolaah lila eta si preman ngarasa isin cicing lila teu ngomong-ngomong da teu bisa maca tungtuna nyurucun cimatana ceurik eta si preman isin ku jamaah eta kiai Abah setempat tokoh masyarakat husnudon keneh wae ceng milu mewek eta kiai deuleu ku dia jelema ngarti can dicaramahkeun geus kahartieun ku nyana nepi ka nyurucut cai matana ceng berarti eta khutbah eusi nepi sedieun ceng atuh jamaah milu mewek kabeh si preman reuwas kaget si preman barang brain lo ieu jamaah marewek kabeh akhirna si preman nekat daripada lila teu puguh-puguh bahkan teu ngomong-ngomong si preman berebet lumpat kiai eta Abah nu dipikolot milu nuturkeun lumpat atuh kabeh bubar ninggalkeun masjid kajebak ku jelema gelo eta geus bubar kabeh kalaluar datang teguran ti Allah gempa brug masjid hancur ku gempa digoncang eta tokoh masyarakat si Abah masih husnudon cek si Abah cek Abah ge naon eta jelema ngarti euy paingan lumpat paingan keluar di masjid untung orang nuturkan milu keluar nyahonya anak bakal piruntuhan masjid jadi gelo kabeh kacau guys aduh aing mah wah nu ngalalarti kajebak kudu bodoh kabeh mantap kudu aya nu ngarti teh euy eta intina mah husnudon teuing eta make teuing nu bahaya teh husnudon teuing majarkeun lumpat geus ngarti cenah geus nyaho bakal piruntuheun masjid pugu Allah negor gara-gara eueuh jumaahan jadi gempa datang tapi kan untungna orang jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok sadajan geus loba nu daroraka ka Allah masih tetap dijaga diraksa make aya nu ngabentengan ku kalimat dzikir ge jadi benteng teu diajurkeun kabeh ya Indonesia sabab masih kana aya nu ngaji aya nu dzikir aya nu wirid coba lamun jadi umat-umat nu sejen nabi-nabi sacan Nabi Muhammad sok ayo ku doraka-doraka ka Nabi Allah jeung ka Allah pan tinggal ngangkat leungeun para nabi ditegor dihancurkeun aya nu ku seuneu aya nu ku naon ku angin, aya ku penyakit, aya nu ku banjir. Tapi orang untung jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin menjadi rahmat pikeun sakabeh alam. Sok sanajan geus loba kadorakaan Allah mulai mere teguran ngan ditungtut. Aya gempana, aya gunung sing beledagna, tsunami-na. Tapi henteu rata kabeh, leres teu. Naon sababna? Aya nu disalametkeun keneh. Allah teu mampuheun ngalingeutkeun Indonesia sok denah daratan jeung lautan lega keneh lautan daripada daratan lamun ek dikerem ieu Indonesia leungit sakaligus gampileun Allah gampangan kecil cek Allah ngan itu aya benteng satu masih kena santri nu daek ngaji tuh masih kena aya kiai tuh masih kena aya jamaah nu diuk di masjid masih daek zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masih kena aya nu ibadah ka Allah
berarti orang teh geuning kudu muji syukur ke Allah jeung syukuran ka santri anu masih kena istiqomah cicing di pesantren bahwa santri geuning jadi benteng pikeun urang. Lamun geus eueuh santri geus eueuh kiai nu ngamalkeun elmuna geus eueuh jalma-jalma nu betah cicing di masjid wirid zikir ngagungkeun Allah, ajur ya dunia geus hancur, Indonesia leungit. Manta kudu syukuran. Di lemur ayah santri teh kudu milu bunga da baheula mah inget lamun di lemur pek ayah santri aya kobong aya pesantren santri teh kudu liar ka mana-mana rek balik nyokot bekel ka ieu mah kadang-kadang ku tatangga pesantren di gerowan ceng ka mana rek wih heula tos epen bekel teu kudu neangan bekel